Geus kiari Irfan, lamun hayang ngaji, ngaji sing kabener nya. Ulah bolos bae, sing jadi anak anu soleh nya. Nuhun, Pak, nuhun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya perlu naon, Pak? Ieu gula bade nitipkeun anak, Pak, di dieu. Kira-kira meunang teu? Nitipkeun anak. Ngaji meureun. Ieu mah lain IPA, lain TK, lain tempat nitipkeun anak teh ya, lain. Tempat ngaji di pesantren. Nah, eta maksudna nitipkeun Irfan ieu jadi mah ngadak bae hayang ngaji cenah, hayang jadi jalmi anu soleh. Tah, itu bagus sekarang. Amun anak emang hayang ngaji emang kudu diturutkeun. Bener ya? Nuhun, Pak. Oh, tuh, sekarang berapa nih ya? Iklan. Bulan, Pak. Kadia, kadia. Nuhun, Pak. Oh iya. Ajak si Ceng Irfan ya ka jero ya. Baturannya. Ya, Pak, kadia. Apa? Bapak. Baik-baik di sini ya, Nak. Bapak pulang. Bapak. Udah, Pan. Bapak percaya kok sama Irfan. Irfan baik-baik aja ya di sini ya. Semoga Irfan jadi anak yang soleh, yang sabar. Ustaz, ini anak saya ya. Tolong dijagain di sini. Tolong dididik yang benar. Nanti jadi anak yang soleh, yang berbakat ke kolotna. Geus, geus. Rape, rape. Lu curi pae. Ayo sedih, Pan. Ih, lu situ. Pan. Lan. Ayo, ayo. Ajak aja, udah ya. Ayo. Ayo, ameng ya, sama curi pae. Woi. Siapa lu balik-balik bae? Mau pamit ka aing. Ih, heeh, Pak Ustaz, hampuranya. Pamit ya. Nitip bae ya. Oh, tuh. Nitipnya, assalamualaikum. Salam. Amplopan di. Pan? Iya, kunaon? Ipan kunaon ngelamun bae? Kangen sama bapak. Geus Pan, sing sabar nuntut ilmu mah. Ih, suara naon yuk? Duh, lapar. Iklan, saya lapar. Oh iya, aing lapar, Pan. Saya nyaho tuh carana ambeh teu lapar puasa. Kumaha pan carana? Lobakeun nyidu. Lobakeun nyidu. Ah, nyidu kopi, nyidu mie. Ah, ngawur sama Pan. Pan, ngabuburit yuk, Pan yuk. Oh, kebeneran. Aing gitu ngabuburit ya. Kenangan eta jang dang buka. Yuk. Yuk. Pan, maksudnya naon sih tadi dengan pembukaan? Oh, tenang bae. Emang loba pembukaan. Ayo. Naon pan plastik? Ah, keren bae, ayo. Ya loba omong. Nah, pan ieu bontengna. Bonteng, Pan. Bonteng saya teh, Pan. Ah, geus dicokot. Pan, eta boga saha, Pan? Ah, tenang bae lah. Cuma boga Allah KBG. Tah, hiji deui. Lumayan. Kan. Nah, balik. Ah, balik. Itu. Pan, semua aya nu marah eta. Apa nang mah boga Allah kabeh, sakabeh dunya. Boga Allah kabeh. Tenang bae. Wih, loba amat pembukaan ieu. Wih deh. Bonteng nang mau saya nya. Foto jasa. Oh, aing dong. kebon. Boga sia pan kebon pan. Heeh, boga aing. Ih, bener menang maling. Aduh, taraweh kebo jasa mah ditundu ya. Aduh. Woi, aing langsung SB lah. Tarun jasa. Oh, tuh, geus, geus. Pan, sahur pan. Pan, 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 pan. Lah, lah, minum sahur. Dang, hei. Subuh, hei. Subuh, subuh. Ih, hudang. Ada saya di dieu. Yuk. Subuh, subuh. Hei. Subuh. Hei, ini budak sholat kemana yuk? Ribet kemana? Sholat kemana? Hei. Emang aing dek leutik bisa bangun ku sia. Sok laju ngebohong bae nyaho sholat kemana? Ribet kemana? Emang kiblat belah mana, Pak Ustad? Aku itu mah kidul, amun sholat sholat menghadap ka kulon tuh, kiblat kiblat. Oh, gitu nya Pak Ustadnya. Aha tuh, aha. Sekarang ya, bapak kamu yang Ipan ya, hajuk juk. Emang Ustad? Jadi ki Ipan, Ipan kan dia santri baru kene. Terus bapak di dia di semenjak Ipan asup ka dia sampai ke tadi tah, terus ngadenge kabaran tengenah. Entah eta tadi maling bonteng. Geus sajabana loba tah. Geus enak-enak kieu lah Ipan. Ipan enak balikan ke imah lah, belajar ngaji di imah. Nya. Bisi na bapak mah kumaha-kumaha, bisi budak dieu kapengaruh ku Ipan. Nya. Berarti Ipan kudu balik heula. Ulah cerik atuh, bapak masak tepaan musuk cerik bae. Geus ulah cerik ih, geus. Geus lah, balik. Yakin pada datang. Udah pamit Pak Ustad. Ayo sing hadir nya. Eh, geura geura geura. Eta buntelan saya tak? Tadi itu mau baju balik mau buntelan. Bang, eta baju saya mang dibawa bae. Aduh. Woi, saya nyele Ipan teu? Ti isuk aing teu nyele-nyele ka mana nya? Saya nyele teu? Aing teu nyele do. Sia nyele teu jap. Aing ge teu ngajele. Lu lihat gak? Gua juga nggak lihat. Woi, coba orang tanyakan ka Jikran yuk, panyanan sok jeung Ipan bae mah. Itu. Ayo, ayolah berangkatlah. Rana di mana? Atuh geus bae hayu teangan, sugan bae nyana di dieu yeuh. Aduh, Ipan kamarnya. Tikar isuk aing teh nyala-nyala. Budak nah tadi aing neangan sia. Ya budak ieu. Wah Jikran, sia nele Irfan teu? Uga aing teh nyala tikar isuk. Aing naon sih garandeng bae? Uga keur nyiaran Irfan. Oh, Irfan. Aing nyaho Irfan ka mana? Emang sia nyaho si Ipan ka mana? Nyaho lah, emang sia oh nyaho. Emang ka mana? Diusir ku Pak Ustad. Emang nak kunaon diusir? Paling bonteng jeung Jikran. Aing diajak bukan ku nyana. Ya kunaon rek bae diajak maling. Ngomongna mah neangan pembukaan, malah diajakan maling bonteng. Oh, gitu. Ujang. Emang cek si anak leutik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban ya Ramadan, selamat menunaikan ibadah puasa, bersihkan hati, sucikan diri, banyak ibadah pada di saat bulan suci Ramadan ini, dan jangan lupa tonton terus video kami di Kakak Channel. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi.